Ya Bani Israel, Ya Bani Israel, Uzkuru ni'mati. Nah, ieu teh asana mah diaosna teh ni'mati. Asana mah teras diwasolkeun. Jadi ya asana mah sukun teh. Ni'mati. Nikmat ka? Nikmat kami, nikmat kaula. Diwasolkeun jadi pa patah ni'matiyallati. Jadi ya anu patah ieu teh, patah ieu teh sanes asal. Da asalna mah sukun ngan kumargi diwasolkeun maka jadi hirup ya'na teh hirupna kupat kupathah ya. Jadi asalna mah ni'mati. Ya. Uzkuru ni'mati. Sing ingat maraneh kana nikmat kami. Sing ingat maraneh kana nikmat kami. Allati an'amtu. Allati an'amtu. Anu kami geus mere nikmat. Anu kami geus mere nikmat. Alaikum. Alaikum. Kamaraneh. Kamaraneh. Wa anni. Jeng saestuna kami, paddaltukum, kami ngesmere kautamaan kamarane, alal alamin, ti bangsa bangsa liana. Wattaqu wattaqu jeung maraneh kudu ngarasa hariwang jeung maraneh kudu ngarasa hariwang wattaqu wattaqu jeung maraneh kudu ngarasa hariwang jeung maraneh kudu ngarasa hariwang yauma yauma kana hiji poe kana hiji poe la tajzi anu moal bisa nulungan nafsun saban jiwa an nafsin ka jiwa anu liana syai'a saeutik oge wala yuqbalu jeng moal ditarima minha dina eta poe. Nah, jadi hak teh balikna kana yauman adlun tebusan wala tanpauha jeng moal aya manfaatna dina eta poe syafa'atun syafa'at walahum yungsarun serta maraneh moal aya anu nulungan walahum yungsarun serta maraneh moal aya anu nulungan tuh moal aya anu nulungan dina poe kiamat kecuali Quran ya, Quran mah bakal nulungan ke wa idzib tala jeng si inget nalika nguji Ibrahim ka Ibrahim Rabbuhu pangeranna
bikalimatin kusawatara parentah pa'atammahun tului Ibrahim nyumponanna. Ya, kalimatnya nyata parentah. Jadi sawatra parentah itu maksud sababaraha parentah. Qala Allah ngadawuh inni ja'iluka saestuna kami rek ngajadikan maneh linnasi pikeun sakumna manusa imama jadi imam. Qala Ibrahim ngawalon wa min dzurriyyati katut turunan abdi wa min dzurriyyati katut turunan abdi qala Allah ngadawu la yanalu moa nepi ahdi janji kami adzalimin bikin jama-jama anu darolim. Insyaallah engke dijelaskan tafsir ringkasan tafsirna.